Caragjag, calageur, DP Studio sarehat. Production Gampang and katepaan penyakit. Entertainment. Naha kadaharanana alam. Budak ayeuna deh kana leunca geus teu beuki we. Sok budak ibu, nyai geura tuang jeung naon mamah jeung leunca. Apa itu leunca? Kalah dipake kaleci leunca teh. Matak paingan Pak era rada ririwit, penyakit babari kunaon salianti ku kadaharan ternyata urang oge diciptakeun penyakit tah rumusna tina hate. Matak lamun ibu hayang sehat, bapak hayang sehat, bebaskeun hate. Ah, enteng anjir. Daripada leneng hirup mah naon. Heuh rada hese nya bebas hate teh. Da eta atuh bebengok tatanggana sok manasan. Karek balik ti kota ge. 15 gram ieu teh. Kumaha ceuk urang? Saha nu nanya? Kalah hayang nampol anjir. Tuh. Matak lamun.